Mapak Lebaran 2020 Bank Indonesia Kantor Perwakilan Jawa Barat nataharkeun duit 20,66 triliun keur nyedekeun stok duit aman di Jawa Barat. Najan kitu keur ningal sumareuna virus Covid Corona atau Covid-19, Bank Indonesia meredih warga sangka ngagunakeun transaksi non tunai. Samalah keur ningal sumareuna Covid-19 dina taun ieu, Bank Indonesia henteu nyagakeun kas keliling. Ngaliwatan video conference anu dilakonan babarengan jeung wartawan, Kepala Bank Indonesia Kantor Perwakilan Jawa Barat Herawanto ngebrehkeun ketak nyiagakeun kabutuh masyarakat salila bulan Ramadan tur Lebaran 2020, pihakna nataharkeun duit anyar anu nitih 20,66 triliun. Eta jumlah anu sakitu teh nyirorot 11,2% batan taun 2018. Beda jeung taun-taun samemehna minangka tarekah keur nyinglar sababarna COVID-19, pihakna henteu nyagakeun pangladen kas keliling keur nukerkeun duit. Masyarakat ukur bisa nukerkeun duitna dina 558 tempat pangladen anu disayagakeun di saban loket di bank umum. Samalah Herawanto ge merdih masyarakat sangkan nukerkeun duitna di loket bank, sarta dipahing nukerkeun duit ka oknum warga anu ngadagangkeun duit di sisieun jalan. Menukarkan melalui bank itu akan jauh lebih aman karena uang-uang yang disediakan melalui kantor-kantor bank telah dilakukan langkah-langkah untuk meminimalisir penyebaran COVID-19. Sementara kalau penukarannya melalui inang-inang, ini sangat mungkin tidak dilakukan. Minangka tarekah pikeun nyinglar sumebarna COVID-19, Bank Indonesia ge ngarantina eta duit salila 14 poe samemeh di sumebarkeun, sarta nyemprotan disinfektan ka sakumna sarana tur prasarana keur ngolah duit. Dina nasnasna, pihak BIG meredih masyarakat sangkan ngagunakeun transaksi non-tunai keur ngurangan sumebarna COVID-19. Budi Hartati, Bandung TV.